Cek cek jiwa lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi sadayana wilujeng wayah kieu tepang deui di Padaringan Channel. Singkuring ngabawa-bawa alhamdulillah dina eta ayeuna seja silaturahmi sareng tatanggi jauh pisan. Jauh di hati, dekat di Jauh mata. anu payunan bumi gitu. Sareng salah sawios wargi anu gaduh pakasaban. Dan pakasaban mah sehari-hari ya mah da sampingan. Pakasaban anu khas orang Sunda gitu ya. Pami zaman kiwari mah aya nu namina teh wedding organizer geuningan Iya. ngurus-ngurus. Iya. Di orang Sunda ge geuningan aya. Aya Kasebatna teh canoli. Tah di Gedengan Simkuring aya Maipit salah sawios canoli legend di Cimbuleuit tos kaanggo pisan. Jadi langsung damang Maipit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat salasana. Amin. Si Abah ge keur moyan meureun. Moyan. Oke, si Abah ge kalesan ngajana ahli seni nangke seueur anu bakal diguarkeun. Jantan langsung we ye canoli. Canoli teh naon berarti? Istilah nama canoli teh upami ceuk bahasa Sunda mah bahasa kasarna gitu. Calik bari ningali. Canoli. Calik bari ningali. Kirata tadi. Kirata. Oh. Canoli calik bari ningali. Ningalina. Ya maksudna teh merhatikeun. Upami hiji aya hajatan. Ya. Calik bari ningali teh. Jadi lingkungan eta teh supaya ka geroh katingali ka perhatikeun anu tuang leutna sanes bade ningali anu tuang wae sanes ditingalikeun sanes anu barang canak ditingalikeun sanes merhatikeun hiji bila mana aya syukuran bilih anu henteu kapalire tuangna leutna kitu merhatikeun teh. Berarti canoli teh sanes kanggo hajat unggul. Mohon merhatikeun anu padamal anu mantuan teh janten ulah nu ieu atos nu ieu teu acan tah dina tuangna dina leutna mohon sagala rupina. Berarti canoli tanggung jawabna naon? Berat. Berarti kan naon we tah? Hiji Naon we tah? Misalna Ya. dinu pasakan masak misalna upami dinten ayeuna sakieu dinten kahiji kan aya 2 dinten di urang nya dinten kahiji kirana ieu cekap terus dinten kaduana ieu kirana cekap dan 2 dinten teh minimal pembelanjaan sakieu teh kedah cekap 2 dinteneun. Eta teh tanggung jawab canoli. Lamun kira-kirana terus jadi teu cekap ternyata cekap tah ka panitia laporan deui. Oh, berarti aya khusus panitia anu belanja tah calik bari ningali teh tingali. Gitu nya. Mulia pami aya. Sanes pamarentah unggul kieu-kieu sanes ngan ningali kanggo 2 dinten bahan kirana cekap henteu gitu. Kita bagian dapur. Mohon bagian dapur. Terus kan naon deui selain dapur? Upami di istilahna mah ngarengkas deui ka goah misalna. Mohon ka goah teh tempat misalna opieun, tah opieun teh rencang ngaleut. Tah eta mah khusus aya panitiana deui. Aya panitiana deui tah ieu kanggo parawanten kanggo nu ngadamel, tah ieu kanggo ngopina nu ngadamel. Tah istilah canoli teh kitu. Berarti bagian dapur, bagian goa. Mohon. Aya deui? Tah aya deui mung 2 we pokona mah. Ieu nanya mohon nu daerahna ruang lingkup anu di dalam lebat bumi we kitu. Anu hiburan mah benten deui gitu. Berarti manajerna meureunanya manajerna di bawahna aya goa, aya mohon aya dapur gitu. Tapi nya sebagai lah nu tanggung jawab. Mohon. Terus sabaraha lagi? Nya sekitar anclub kanu hajat teh nya ayalah sekitar 5 tahunan mah lebat ka dieu teh gitu. Lebat kanu anclub kanu hajatan gitu teh langkung lingkirang langkung lah 5 tahun mah. Insyaallah gitu kapayuna duka aya umur rukan teh nama. Insyaallah sehat. Tapi gaduh info saur Mang Uden rencangan jadi canoli teh cenah yang ngurus nu hajat eta teh kedah puasa cenah. Mohon. Supaya naon? Supaya
mun teu puasa mah meureun nya mah walaupun teu secara literal nya mohon peribahasana mun teu puasa mah meureun ayopieun tuang mohon betung teh beak atuh meureunna jadi ngajaga ieu lain puasa teh naon ngajaga beuteung ngajaga eta beuteung mah keur ka urangna cenah kan mohon. walaupun tetep kan seueur personil mohon puasa henteu tapi tah anu puasa mah eta mah anu kalebat mak tua anu di goa anu ngajaga nu ngeurikeun beas janten di hiji goa teh aya nu ngajagina tah eta teh kapungkur mah sepuh kapungkur teu kengeng keluar emak-emak eta teh janten khusus ngajaga di goa eta janten nu barang tuang di lebat goa eta teh teu kengeng nu lebat oge kedah nyarios heula kedah wawartos heula upami ka goa eta sebetna teh goah Pani Isan goah kue benten deui aya deui tah mak mah ngajagana di luar di dapur sareng ngaroris kanggo kue di goah mah benten deui aya emak-emak nu langkung sepuh gitu ya ge emak ge teu ngaku ngorakeneh da teu sepuh gitu berarti mah bagian luarnya mohon bagian luar canoli bagian luar gitu berarti kalau nu japilus kuping mohon ta eta bagian berarti di jero goah eta teh aya goah aya deui disebatna kapungkur mah goah Pani Isan tah kitu ari mama bagian luar berarti mohon bagian aya canoli lebat aya emak-emak tos sepuhnya eta emak-emak ari emak ieu mah bagianana di dapur ningali calik bari ningali terus ngaloris kanggo mohon kitu kanggo uang lingkup eta anu teu acan tuang anu atos gitu sareng anu kanggo padamel kanggo engke atosan dikasih para wanten teh ta eta berarti sederhana mah pami canoli lebat mah tah mah kanggo spiritual mohon ta eta pami mama canoli luar mah kanggo teknis mohon ta eta aya ieu kudu kieu aya ge mohon ta kitu tapi di luar mah Ipit aya oge PJ hajat penanggung jawab aya deui khususon eta mah khususon nu gaduh hajat mohon khususon aya panitiana anu kanggo sok balanja keluar mung mama kirang sakieu laporan ka panitia kirang sakieu laporan ka panitia gitu jadi bagian dapur ge lain atina bagian anu masakna gitu nya mohon aya anu masakna khususon nu masak janten mama calik bari ningali teh bari sambil dikerjakeun oge jadi pengaturan teh misalnya ieu bahan sakieu kanggo sekian orang ieu cekap teu jadi dijejehkeun heula si bahan sakitu teh upami atos cekap misalnya sakieu orangeun teu cekap berarti ngemut deui gitu lu kapungkur sempat ngobrol sareng saya di Tati gitu mohon eta mah kan bagian nyangu eta mah mohon berarti mun nu hajat ya aya sabaraha divisi ya kan divisi bagian dapur teh nu disebut dapur teh nu nyieun sangu meureun mohon dapur teh nu masak sangu hawu nyangu dapur masak terus dapur pembagian beda teh nya kumaha tempat misalnya ieu paragi ngasakeun tah ieu paragi nyangu tah pembagian aya di ruangan upami aya ruangan eta teh dijantenkeun hiji ruangan kanggo pembagian gitu kan di urang mah sistemna aya di Kampung Cipicung ya misalnya aya pembagian rantang teh tah eta rantang para wanten ten 2 puguhan ari si boboko mah eta mah anu ondangan teh mohon tah kitu ari eusi rantang jang eusi rantang teh jata anu mantuan ngadamel pasihan eusi rantang ari jadi para wanten anu damal keneh atosan teh janten kan di urang mah teh di pasihan artos nya eta ku eta semacam pasihan cau kue saaya-aya gitu pamisi rantang mah ieu meureunnya rencang sangu mohon rencang sangu teh eta pami para wanten mah cau sareng rencang ngaleut mohon gitu jadi aya dapur pami global hajat mohon dapur terus paragi nyangu pangita masak sangu dapur teh sami sareng jeung ruang lingkup teh pembagian kanggo kitu geuning macang-macang dapur terus ari dahawu mah paragi nyangu khusus kanggo ngasakeun masak gitu ari biasana mun urang mah geuning aya nu di sok marantuan geuning sok seueur kapungkur mah ke rasakan nu ngagoreng mohon eta mah
Beda meureun. Beda tah kapungkur mah teu acan. Ayeuna ku atahan sebatna teh kapungkur mah ku asakan. Nyata nganggo pipiti teh ya. Semacam lauk, tempe, tahu, enog, lebetna teh idangan teh eta asakan. Upami kadienakeun mah alim ribet teh ya. Digentos ku mie sareng enog. Beas we atah kitu ku ayeuna. Gitu. Ya nu jeruk teh geuningan minuman mohon aya kue, aya jeruk biasa anu atahan lebetna eta teh. Di dapur terus goah meureun. Dina divisi hajat teh ke dapur, goah. Ari nu tempat nyimpen cau beas eta ka goah oge. Batna sana. Tah beas mah di goa upami cau mah sok aya deui tempatna mun. Tempatna khusus sareng kue gitu tah. Janten doah teh aya 2 tempat pembagian makanan. Model simpenan cau kue terus goah paniisan gitu. Anu sok dijagi ku emak-emak mah kolot sepuh. Eta paniisan. Gitu. Terus sebenarnya tahu kan meureun bagian teh nya. Mohon. Bagian ieu rumah wadah ini teh khusus lagi. Rumah wadah mah khusus eta mah bagian sumur we di sumur gitu. Ya, abis kamu ngobrol sareng tadi ternyata geuningan janten tukang nyangu. Mohon. Eta ge geus teu sagawayah jol. Ya bingung yang nyangu geuning ternyata. Mohon. Dukanon beunanya juga diturunkeun ilmuna mohon. Meureun gitu. Tah teu sagawayah da saur sepuh teh saur sepuh teh kieu pepeujeuhna kapungkur ka emak. Kirana maneh sanggup teu mun eta mah istilahna mah mun ayeuna mah jadi canoli. Da sok merangkap tukang masak oge. Sanggup teu mun kira sanggup pek tuluykeun. Lamun kira kasempe dek pundungan entong mundur gitu. Nya mama dicobaan gitu anu pait peuheur suka duka entos kaalaman alhamdulillah dugi ka ayeuna nya nampi we aya naon-naon teu burung geuningan. Mun baper mah. Tah kitu baperan mah geus pundungan mah lewat we kitu. Berarti kapungkur saat janten canoli nu nutur heula meureun. Nu nutur heula. Mohon, nu nutur heula kapungkur teh zaman emak Nini almarhum. Kapungkur mohon sareng emak Nini almarhum kapungkur teh inggilu sok babarengan gitu. Teras potos teh araraya pokona mama Oda kapungkur teh rerencangan teh. Nya dugi ka ayeuna aya keneh Nini teh anu teu aya keneh Ma Eutik, Ma Yayah masih keneh aya. Nya sok ruang lingkup eta sesarengan anu partner anu paling sok kaanggo ku emak mah nyata Ma Oon dihandap. Sang Ma Oon mah insyaallah dugi ka ayeuna wae oge masih kena tetap partner teh teu acan Robi gitu upami nu hajatan teh insyaallah gitu masih kena kuat. Berarti teu saurang meureunna. Henteu. Lamun eta aya di dapur teh ayeuna teh aya Ma Emi, Ma Oon sareng emak tiluan teh insyaallah sok janten partner gitu mohon. Aya nu ngabantos mah aya wae teh Ipah, teh Ika gitu. Kadang-kadang manenah oge osok ngiring. Luang lingkup eta ngiring ayub begitu. Berarti nu sarapu mah teh di Mayaya mah di nu di lebetna, nu di luarna teh geusna. Mohon tah gitu. Da anu meureunnan aya niat diturunkeun ka Murangkalima. Tah ari ku nurunkeun ka Murangkalima mah teh hiji elmuna teu acan manteng da ai kapungkur mah si jampe jeung asihan teh nerap ari ku ayeuna mah rada kumaha nya benten deui sareng kapungkur. Da kapungkur mah ti sepuh teh tah ieu maneh bismillah oge raraosan teh patri kitu mati. Ari ayeuna mah bismillah teh nya kumaha nya hese di terangkeun anak kitu tah. Berarti upami aya nu hoyong ya hoyong janten canoli meureunna nya. Mohon. Berarti kudu naon heula ya adek daftar mah bisa jadi canoli. Tah upami hoyong janten canoli ngurus di nu hajat saglobalna hiji kedah kuat mental fisik ulah baperan pokoknya mah kedah kuat segala mah eta gitu ti emak mah da kadang hajatos beres ieu canoli mah tah kitu sibuk keneh wae gini si anu teu acan sok atuh kumaha kirana ieu sakieu mah henteu oh nya ta eta disebatna hajat teh kudu walatra teh ta eta ulah hiji ulah tamplok bacoteun jadi nu ieu kabagian nu ieu henteu tah walatra teh eta disebat walatra merata gitu tanggung jawab tah canoli upami aya nu teu ngaraos
duh saya geus sarua digawe tah itu eta ka ieu tah canoli eta kamu tanggung jawab teh teh canoli teh jadi si anu teh can kabagian nya urang wajib non teh mun eta teh mereskeunana gitu. Nah kadang anu misalkan urangnya pagawe misalkan Mohon. teu acan ge nya nyarios Nyarios. pamit teu acan mah Mohon nyarios. boleh dipangkeureun yuk Mohon. Jantan harita keneh teh kedah aya laporan. Mata kieu cek canoli teh. Ye barudak atawa wargi-wargi atawa rerencangan cik kumaha entos sadayana eta nepi teu acan sanu teu acan. Jantan ti luar teh lalaporan gitu ka canoli teh. Oh si anu nami si anu da mantuan teu acan. Tah kedah kitu ka canoli teh jantan sadayana kabagian gitu. Pertanyaan penting ya. Lamun mah hajat mah jadi canoli atau aya canolina canoli? Aya deui. Oh aya deui. Mah kamari mah di lapak nu atos ieu nya anu atos hajat teh mah kamari nikahkeun si bungsu. Raos pisan. Hiji nampi nuhun we di lapang di dieu mah atos masrahkeun ka panitia sareng canoli anu aya di dieu gitu. Jadi mah teh jadi canoli pas hajat. Pas hajat mah abah jantan panganten sareng emak nampi nuhun narimaan amplop. Atos selesai we ka panitia kumaha ieu mah henteu barudak ata napi aa teteh cekap henteu ieu bahasa alhamdulillah mah beres tah mama syukur alhamdulillah matak dugi ka atosan teh mama lugina teh asa bucat bisul teh leres-leres gitu. Berarti da canoli mah nyenteng-nyenteng bangga nyenteng bangga oge komoda. Berarti sama sanes pakasaban bener. Sanes udah dibayar ai pakasaban mah mun pagawean kitu muhun ngan ari mama henteu janten non pakasaban teu janten beban ari kaanggo wae misalna di nu hajat mangga henteu mah henteu sawios gitu. Gitu. Jadi pangitan restrasna merenya pami kaanggo mah janten canoli teras nu pami kaanggo sareng aya umur. Amin. Da pang-pang nama beki dia teh kan umur 50 ka ditu mah atos bade 60 mah komo bonus gitu tah. Terus mah aya nama kan hajat teh beda sareng kapungkur anu kan terus langkung modern naon gitu. Mohon. Tapi si canoli tetap dibutuhkeun teu atanapi kantos aya nu hajat cima saueuh canoli atanapi ususna kieu eta mah upami hajat aya anu nganggo aya anu henteu. Misalna kapungkur bade nganggo ieu mangga anu henteu bebas-bebas wae teh janten masalah gitu. Berarti eta mah tradisi we pokona mah mun tradisi nu dianggona. Kumaha kan aya nu naon anu langkung kana anu di gedung mohon panginten nyeperan canoli tos teh ieu mohon ayeuna mah zamanna catering geuning nu di gedung mah dicanakna catering gitu. Jadi kan peran canoli tos teh tapi da di lembur mah urang kan masih aya kena undangan masih undang jauh berarti masih aya peran anu ka sok sanaos misalna urang hajat henteu di bumi misalna resepsi di lapang atanapi kumaha tetep are di bumi mah gitu. Mohon ada undangan gitu wah. Kayak gitu gini kalau pemirsa perkawis canoli ari panyadi teh kapun mah canoli teh ieu mah tukang saron kolenang di tukang dia di wayang golek. Istilahna mah canoli teh carit bari ningali teh sanes ningali anu tuang hungkul gitu anu bari kieu bari. Nah kitu tutuduh we henteu tiasa kitu berperan kanu segala bidang gitu. Siap. Alhamdulillah hatur nuhun para tos sharing sareng urang sadayana. Mudah sehat banyak. Amin. Ya, memang masih manfaat we nya kanu periode gitu mudah-mudahan si sehat stres. Ya gitu panginten pamirsa tunun parantos manjau ti kawisan dikawitan kalakasan boga sapaman jarang sapakan ada agung cukul jembar pangapunten di para pamirsa sadaya. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur.